Tapi keur gapleh Kang datang lini Allahu Akbar naon ieu. Moal aya nu keur gapleh di bere lini nyebut anjing moal Allahu Akbar. Leungeunna nyekel gapleh. Tapi lisana langsung bebeja ka Gusti Allah Allahu Akbar. Gapleh teh tegas teh di deul anjing. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So bener tuh. Oh, geranan eta namanya fitratul milah. Maka jangan pernah menghukumi seseorang yang sedang berproses. Naon sababna satungtung ruh can ninggalkeun ti koro aya keneh jalan pikeun muka panghampura Allah Subhanahu wa taala keur proses antep. Mantak tadi teh ulah wa kanu kuat keimananna dalah jelema tukang mabok, tukang ngarojok yang orok titah kawal Islam mah daekeun. Moal anjing kana masuk. Kajian soloyong mainna balik ka imah teu dibukakeun ka masjid nyoloyongna teh. Kapanggih jeung Bapak Komandan. Bapak Komandan dia, "Hei, kamu ini malu-maluin saya. Mabok ya?" Macam-macam didodet wae. Bener mabok. Ternyata Komandan ampun dan. "Kamu mabok ya?" "Henteu, Komandan, hanya menghangatkan suasana." Ngahaneutan beuteung doang. "Ya, bener maboknya." "Henteu, Komandan." "Rek naon sia ka dieu?" "Rek salat subuh, Komandan." "Kedeung. Mun bener maneh teu mabok, bara rakaat salat subuh." "Iwa heula ge subuh mah 4 rakaat." Cek papadian teh balik sia ka ditu. Lain ngalarang ka masjidna Allah nu ngalarang. Jelema anu keur sakalor can eling mah tawakasup ka rumah Allah. Balik ke sia, mandi, bebersih sia, tobat, karak datang deui ka masjid. Komandan lieur. Aing ka masjid ditah balik. "Oke, Bos, balik heula." Balik kapanggih jeung Ustad Pipin. Cek Ustad teh sia mah datang subuh lain ka masjid malah balik. Bogoh ge lah. Lieur di dunya masjid sabenerna mah. Maneh mabok lain? Teu Ustad. Aduh wae bawa Ustad nu mabok. Teu aing mah teu mabok. Mun Ustad teu mabok Ustad waya kire ka mana? Ka masjid Bahrul Ulum. Nah. Rek naon waya kieu ka masjid? Rek salat. Salat naon? Salat subuh. Cek Ustad salat subuh bara rakaat. Cep Aang atanapi kibalap muda anu kawitna ti Bogor kalayan pinuh ku rasa hormat sareng ta'zim waktu sinareng tempat disumanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tangkal kentang nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lalu nasutang. Astagfirullahaladzim. Kadanguan nu amina kenceng eta hutangna rada loba. Alhamdulillah. Loba hutang alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana insyaallah jam'an mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah.
Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala dhatil mukammalati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim A'udhu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah Al-ayah ayat samimil ayah Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Man fariha biduhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran Wa qala aydan Man ahabba ayyub satalahu fi rizki wa ayyun sa'alahu fi asalihi falyasir rahimah Wa qala syair Al-Quran kalamullah unzila ala Muhammad wa qira'atuhu ibadatun wa sami'ahu rahmatun Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil kahatur tipayun kersa pemandu waktu penata acara nuku jisim kuring dipihormat sahibul auqat urang doakeun mugia anjeunna sing tambi-tambi kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya para kiai para ajengan para asatid wal asatidah Bapak Haji sinarang Ibu Hajjah nuku jisim kuring dipihormat tekalangkung santri wala santriya wabi khusus pangaresa guru urang sadayana salaku kasepuhan Bapak Kiai Mansur nuku jisim kuring dipihormat oge tekalangkungan kakeresana Bapak Kiai Deden nuku jisim kuring dipihormat oge tekalangkungan kakeresana Ketua DKM Masjid Bahrul Ulum pangaresa pun lancek Bapak Ustadz Pipin nuku jisim kuring dipihormat kum sadayana para tokoh miwah kasepuhan anu teu tiasa dibilang saurang-saurang diwincik sawiji-wiji mugia sadayana sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala aparatur pamarentah nuku jisim kuring dipihormat keresana Bapak Ketua RT sinareng Bapak Ketua RW na teu kalangkungan kakeresana Ketua BPD nyatana Bapak Bisri oge Ibu Lurah nyatana Ibu Lurah Buah Jenuk teu aya namian di dieu Bu Lurah we nya hampura Bu Lurah hampura teu aya namian di dieu nya seseulan tukang pipin tu wayahna oge teh kalangkungan kersana salaku tokoh Bapak Komandan Dian nuku jisim kuring dipihormat wabi khusus lil khusus Bapak kubu urang sadayana Bapak Muhammad Thohir nuku urang doakeun mugia sadayana para pamimpin di nararaga ngaheuyeug daya ngolah kana desa kenging taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal utai menasim kuring aturkeun rebu nuhun ka segenap para panitia penyelenggara mapag bulan suci Ramadan tarhib Ramadan yang begitu luar biasa nuku urang daroakeun mugia anu tiasa ngiring berjuang mensukseskan ieu acara sadayana perjuangan sing dijantenkeun ladang amal ibadah payunan Allah Subhanahu wa taala utami nasim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa katika bingahan asa berat nanggung berat nyuhun berat narimakeunana ningali nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah dugi kangelet gengkei ngabandalet sorak-soraknya tang pinang memang orang buah jenuk mah parantos ka jamparing ka angin-angin ka torta ka unggal nagara malaka sohor sakota Bogor kana pangaosan mah di dieu mah gararetol alhamdulillah malah sahur pangaresa pun lanceuk Kang Ustad Pipin cenah lamun rutinan ibu-ibu eta mingguan nepi ka teu asup jamaah teh teuing kamararana cenah
eleh ku bapak-bapak. Mun bapak-bapak tos aya rutinan nepi ka luar-luar saya teh di jero mah eueuh. Dumasar kana aliasim kuring katarik batin kagendam rasa kapentang pana asmara ningali nu hadir sakieuna Gusti. Ieu nu balalager bapak-bapak nu karasep, ibu-ibu nu sarolehah nu kersa hadir dina wengi ayeuna sing pararanjang yuswana. Sing gararampil mirik sinareng rizkina, sing dibarokahkeun sadaya kahirupanana, atuh sing dibarungahkeun zohir sinareng batina. Atuh mugia datang na bulan suci Ramadan sing disehatkeun jiwa sinareng ragana. Atuh kitu deui sing disaroleh-solehakeun turunanana. Urang kuningan urang buah jenuk nu hirupna tani mugia pertanianana sing talambih subur. Nu arusaha usahana sing talambih makmur. Nu gaduh naon bae bisnis anu ngajadikeun kasab jalan wasilah dongkapna milik rezeki ti Gusti Allah mugia sadena urusan orang dia sing digampirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Supados tanyang kolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang ala kana muarana urang udag pamaksana urang taramba ieu pangaosanana insya ngasatacan sim kuring ngadadarkeun tutung kusing atir jadi jejer carita hampura langkung ti heula jauh dijujuk anggang di teang sim kuring ti Kabupaten Bogor dongkap ka Kabupaten Kuningan Jawa Barat. Sim kuring teh aya maksad baris ngajarkeun wajah kamari ngucurkeun cai kaluhur teu pisan-pisan. Sim kuring uningan seueur santri malah nu hadir seueur kiai. Sim kuring mah dongkap saja silaturahmi nu dipamrih daya sanes barokah tina silaturahmi urang sadaya masing panjang yuswa bari gampang milik sinareng rizkina amin. Dumasar kana hal ieu hampura bae boh bilihna dina enggoning cumarios ieu kirang tatak kirang basak kirang panata dudugak lukak lanyap cuman taka kasar basang kaltur garihal bilih ceramah sim kuring pondokna mantak nyogok mun panjangna mantak nyugak maur saur bae carek agun cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu ditadati palawargi sadayana kumaha bade ngahapunten Alhamdulillah sanaos urang satu provinsi Jabar namina tapi pan kitu Sunda teh kaya basana sanaos bahasa keseharian Kuningan Sunda Majalengka Sunda Subang Sunda Bogor Sunda Karawang Sunda Bandung Sunda eta teh teu sami logat jeung basana leres teu ai Bogor mah hampura perbatasan belah kulona jeung Banten perbatasan belah kalirna jeung Jakarta perbatasan jeung belah kidulna teh balahna daerah Cianjur maka hampura kabelah pakirulana ka Karawang manta benten bahasana ge Bogor mah Sundana teu kos Kuningan Sundana rada kasar Bogor mah sawios make bahasa Bogor wios ceramah nganggo bahasa Bogor rada kasar sawios da urang mah makhluk kasar lain makhluk halusnya punya nya pan hampura Kang Ustad Pipin dipaksa-paksa ge uing ngalemes-lemes bahasa itu biasa mah mantak balelol kana letah bener teu da gubernurna ge bahasana kitu bapak aing nyebutna teh henteu ieu bapak pribados nyebutna ge saya teh bapak aing wah berarti aya bahasa loma bahasa pangakrab diri urang sadayana lain kasar dan memang begitulah beungharna bahasa Sun nya beunghar budayana beunghar basana insya pernah hayang lembut teh pangarsa hayang halus teh dihamplas malah bibirna nu nyeri harita teh atupan beda dina makanan khasnya pun beda lah Bogor itu terkenal dengan talasnya Kuningan teh dengan peuyeumna teh geuning kotak dina wadah daun saeutik na ember abdi mun ceramah di Kuningan sok meunang takot 3 ember biasana ieu mah nyaritakeun gitu lain hayang lain bebeja nya sering abdi ka Kuningan sok menang 3 ember kadang-kadang lamun teu aya teh nya sok digantian ku cau biasana teh nya lamun teu aya kitu sok ku cau eta teh alhamdulillah kamod ieu pan buah jenuk bermacam-macam buah kudu aya meureunnan alhamdulillah heureuh wios Kang Ustad Pipin teu menang berkat nu penting menang amal ibadah amplop wae pikiranana nya nuhun bangarsa Masya Allah bager luar biasa sim kuring semalam itu jadwal di Garut rek uih tadi nama ka Bogor ngan ku Kang Ustad tadi disiapkeun cenah pila di dieulah tenang daripada uih di ka Bogor bisi kena ku macet
Permungkin tadi di Garut heula para jamaah sanuhun kasep agar mudah-mudahan sing berkah amin ya robbal ya Allah ya robbal alamin. Oke hatur nuhun operator salon tos setelan paling mantep ya luar biasa. Doakeun tukang salona sing asup surga. Jeung salon-salona dibawa ka ditu hayang. Lainna naon jantungna acara itu sound system. Maka jangan pernah mengecilkan profesi orang lain apapun nama profesina. Kadang-kadang sok ngaleutikeun ka tukang salon, ai suara yang bagus eta harga suka yang murah eta Kang biasana. Tenang Kang, ku aing mah dibelaan tenang. Tukang salon mah leuwih capek tibatan mau balik bos. Mau balik mah datang 8:30, jam 11 tutup doa pulang lagi. Tukang salon mah diisuk geus datang. Nyiapkeun tempat di mana disimpan di dieu di gedean langsung kadang pindah ulah dinya pindah. Gotong deui kumaha beda tempat deui. Eta lamun salah posisi oge salon moal geunaheun eta kana ceuli. Kana ceuli bedas. Karunya tukang salon mah lohor geus mulai cek sound. 2 cek. 2 cek la. A 2 cek lau. Cek lau. Can dibere cek galau. Tukang salon. Datang ka sore tes deui bisi gagal. Kadang-kadang maaf Bapak tua operator salon yang saya hormati, saya juga punya sound system sahabat di imah. Kadang-kadang eta dites ku musik mah keur beurang bagus. Datang ka wengi rada meje kunaon listrik mulai dipake pan ku masyarakat. Beban ka tukang salon mah suara ngebeb suara mendem teh. Cek aya kadang itu kadang aya aja. Tapi naik. Wih ampun aing mah eta karunya jam isya eta 2 cek lapar sok ngecek salon eta bari minta ka panitianya maka doakeun hirupna sing barokah sadayana amin ya Allah ya robbal jamaah nu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tarhib Ramadan atanapi bahasa urang mah mapag bulan suci Roma. Jadikan momentum acara ieu para jamaah sadayana pikeun sasarangan urang ningkatkeun kaajen iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nah eta mah disuguhan deui ya. Eta mah disuguhan deui beda euy. Bulurah eta. Bulurah. Oh sanes Bu. Nya sok mangga. Aing mah cai doang. Akabatara kumaha yai jauh di jugjug di anggang di teang di meja teh eueuh nanaon raka. Masya jadikan momentum untuk sasarangan urang ningkatkeun ajen iman takwa ka Allah Subhanahu nu dianti bakal dugi nu diantos-antos bakal norojol urang datang dongkapna bulan Rajab geus dipentak urang sadayana lewat doana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa ghasil maqasidana nu amin. Pambieu teh keur ngadoa malah ngahaulang. Baca doana baca deh beak we bulan Ramadan geus tara dibaca eta doa teh leungit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana wa hasil maqasidana. Bapak-bapak ngabetem kene bibirna. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Tah sok mangga emah eta sok. Sok mangga Pak ulah ditinggalikeun wae eta nya. Susuguh ti panitia eta Masya Allah. Diantos-antos ku urang datang sasi Rajab luar biasa panya. Di mana eta makna eta doa? Naon eta?
Raka Batara kumaha yai disuguhan Raka dedeh nuhun panitia ngan satungtung jadi ceramah can pernah jadi penceramah bari barang hakan di panggung. Nuhun Kang nya kena ya temun bolu dicocol ku anak kopi naon Raden dahar paman dahar. Nuhun Kang Ustad mani kuat segala disediakeun tara di imam di panggung mah tara ngan biasana sok dibungkus beres acara kitu biasana. Jamaah nu muyakeun ku Allah pan eta mana luar biasa sok sasarangan coba Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighna ramadana lana dzunubana bade waghfir lana dzunubana mangga bade wa hasil maqasidana mang ya Allah berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban sampaikanlah umur kami ke bulan suci Ramadan sampaikanlah umur kami ke bulan suci. Sok diaos eta doa ku urang osok di mana dongkap bulan Rajab eta doa langsung familiar. Setiap para kiai para ajangan nambihan doa nu biasana tara diaos dina bulan Syawal, dina bulan Dzulqa'dah, dina bulan Muharram, dina bulan Dzulhijjah, tara diaos jarang diaos punten para jamaah sadayana, tapi dongkap we kana bulan Rajab sadayana pangaosan ibu-ibu kekeleuweungan nungguan jamaah make doa eta. Lantas doa eta teh tujuanna kumaha? Hiji hayang barokah dina bulan Rajab, nu kadua hayang berkah oge dina sasi Sya'ban, nu katilu eta doa harapanana hoyong didugikeun kana sasih Ramadan. Nah hoyong didugikeun teh kumaha? Hiji waghfir lana dzunubana supados dihampura dosa ku Gusti. Wa hasil maqasidana turta hasil maksud kahoyong urang sadaya. Naon kahoyong urang didugikeun kana Ramadan dijantenkeun jalmi sesuai tujuan Allah niwarang ka urang saum di mana ayatna diaos tadi ku qori urang sadayana ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Artosna wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumusiyam parantos diwajibkeun ka aranjeun sadayana puasa dina bulan suci Ramadan. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti mana telah diwajibkannya terhadap orang-orang sebelum kamu. Jadi batur ge umat Nabi nu sejen ge kapungkur di piwarang ngan puasana lain dina wajib dina bulan suci Ramadan. Kan teu kudu ngabahas agama nu sanes fokus kana agama urang sadayana. Naon tujuanna di piwarang puasa teh para jamaah? La'allakum tattaqun, supaya dijadikeun jalma-jalma asup kana golongan nu tarakwa ka Gusti. Maka diantarana ieu luar biasa pangaresa Kang Ustad Pipin, Bapak Komandan Dian, para tokohna, para masyarakatna heuyeug leungeun antai tangan ngayakeun pangaosan mapag bulan suci Ramadan yang begitu luar biasa. Ia asup teh kana kategori qabla saum samemeh ngalaksanakeun puasa. Siapkeun heula bekal urang sadayana. Naon bekalna aang? Cek Allah na Al-Qur'an, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan berbekalah kalian, sesungguhnya sebaik-baiknya bekal adalah takwa. Gitu cenah ge. Eta mah lain Quran uing kitu cenah ge namanya. Matak aya wattaquni ya ulil albab.
Dan bertakwalah kalian, wahai orang-orang yang punya akal pikiran. Maka sameme datangna bulan saum, urang kiatkeun heula keimanan, katakwaan ka Gusti. Karena ye saum teh para jamaah sadayana panggero Gusti Allah pikeun saha, lain pikeun saukur jalma nu Islam, tapi jalma nu iman. Naon margina? Jalma nu iman ka Gusti Allah pasti mahina bener dina kaislamanana, tapi belum tentu orang yang beragamanya Islam bener dina keimanana. Teu saeutik ngaku agama Islam tapi teu ngalaksanakeun parentah ti Gusti Allah. Bener teu? Leres teu? Maka ia siapkan heula. Panggilan pertama itu bukan aslamu tapi amanu. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Sabab Allah mah di mana manggil ka jalma anu dititah ibadah anu kategori eta ibadahna rada berat, mangka eta ibadah teh nu dipanggilna jalma anu ibadah teh ku panggilan jalma-jalma anu iman ka Gusti. Nah, sabab ketika orang sudah beragama, sudah iman dalam agamana, punten Kang, mana definisi iman teh? Tasdikun bil jinan, wa qaulun bil lisan, wa amalun bil arkan. Jelema nu geus iman geus moal diragukeun kaislamanna. Naon sababna? Dia akan membenarkan dengan hatinya, dia akan para jamaah saleh mengucapkan dengan lisannya, dia akan buktikan dengan perbuatanna. Jelema nu iman mah diajak kumaha oge punten, aib eta piwarang Gusti Allah moal bakal berat pikeun dirina. Eta mantak panggilan setiap orang itu lamun perkara ibadah nu rada berat dipanggilna amanu, nyatana golongan jelma-jelma anu iman ka Gusti. Seperti ngamakmurkeun masjid Pak Komandan, aya ayatna mana? Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Oh, ta aya ayatna innama ya'muru masajidallahi man aslama billah. Tidak ada. Sesungguhnya yang bisa memakmurkan masjid Gusti Allah teh man aslama billah, jelema anu enggeus Islam dina agamana, anu enggeus narima Islam ti Gusti Allah. Dari agama mah punten kullu mauludin yuladu alal fitrah ay fitratum millah. Setiap orang yang lahir ke alam dunia ngenaan kana fitrah ay fitratum millah, tegasna fitrah agama. Namun fitrah agama teh pangaresa lamun lahir tina rahim seorang muslimah maka dia akan otomatis menjadi orang leres teh. Maka kadituna ge yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajjisanihi. Apakah dia mau jadi Nasrani, apakah dia mau jadi Majusi, ataukah dia menjadi Yahudi, tergantung indung bapana. Maksudna lamun lahir tina rahim seperti ibu orang-orang muslimah tanpa disahadatan ge anjeuna geus asup kana agama Islam. Maka pan rukun agama teh hiji Islam, dua nukatilu ihsan. Naon cenah? Ihsan. Maka insya Allah mun geus iman babari kana ihsan. Ngan mun kakarak Islam cantang tuh bisa iman jeung ihsan. Naon ihsan teh? Beribadah hanya kepada Allah seakan-akan dirinya melihat Allah. Kalau dia tidak melihat Allah, yakinlah Allah ningali ka anjeunna. Eta jelema nu ihsan teh. Kakarak Islam sok buktikeun heulaanan. Maaf lain sudon goreng sangka. Dina ibadah we heulaanan. Kakak di dia rata-rata insya Allah 99% orang lamun subuh kabeh ka masjid pinuh moal masjidna. Pinuh moal. Pinuh. Da ieu teh muslim sadayana nu hadir teh muslim muslimah leres teh. Tapi kadang-kadang bagian salat maghrib menang wae 3 jajar mah, bagian subuh tinggal 3-an ngajajar. Eta ge KPU doang, kepala penuh uban. Jadi manusia-manusia metik. Ini manusia metik teh berjalan tanpa gigi. Kos motor Mio disebut motor metik karena berjalan tanpa gigi. Nake geranan bulan puasa aya jam 3 aki-aki rata-rata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arah haderek hadayana ningakeun waos kantun 3 paur mencek orang mah saur meureunnya saya tama paur mangga
nu teu acan hararudang gerah hararudang ari geus hudang mah pek gerah salare deui rek naon dihudangkeun cek urang mah kadang-kadang tahrim eta aki-aki ya hayu ya qayyum la ilaha geus pabelit jeung batuk eta kadang-kadang aki-aki adan subuh teu beres nepi ka lohor pohon ujungna alah cak makmum teh naon bah naon teu salat ge teu naon atuh bubar jamaah ge baralik deui ka imah entong dikipasan bager tiris nuhun kasep nuhun ningalieun uing kesangan sabab lamun dikesangan dikipasan itu lebih bahaya lebih banyak kajian mending ngucur weh ame kanyawan capena aipan meureun al ujroh bi qadril masyaqat ari hasil mah kumaha kacape mantak sugan we kesang loba mah engke ge bakal menang loba doana sama duit wae pikiranana ampunnya Masya Allah tuh jamaah sadayana maka sok-sok makmurkeun masjidna Bahrul Ulum luar biasa endahna Masya Allah teu aya tempat nu paling mulia kang tibatan masjid teu aya tempat nu paling mulia tibatan mun bade mah panitia hapunten pisan aya mah tisu we wios mun tisu mah nya tisu nya saurang ulah ngomong kabehan saurang teu aya tempat nu paling mulia tibatan maka sebelum kita Sya'banan kita melaksanakan Rojab. Ayo Rojaban teh punten di mana ngisakeun tentang Isra Mi'rajna baginda Rasul di mana? Di Masjidil Haram ka Masjidil di masjid ka masjid Kang. Aya wah bener di dieu mah nya. Hayang ieu aya itu ayanya Nyaan tadi ge berkat aya 3 kardus mah eta. Atur nuhun Kang. Masya Allah. Di mana Rasul berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil, di masjid ke masjid bukan dari rumah ke rumah. Mantak teu aya tempat nu paling hebat di alam dunia iwati masjid. Kolot mah bala sok nyebutna masjid teh gedung luhur, gedung duhur, duhur teh luhur, maksudna luhur teh lain bangunanana, luhur darajatna. Sim kuring mah salah sawios mubalik nu resep kana seni budaya, terutama budaya Sunda. Saya seneng apalagi mah aya hajatan hayakeun pagelaran wayang golek resep uing mah baik ceramah jambara ge nagog wayang jahareup naon sababna da eusina teh nasehat alat ari wayang teh al wasailu hukmul maqasid alat mah tergantung tujuanana asa alat anu teu mutlak diharamkeun ku Allah maka eta alat bisa dipake syiar dakwah kitu para jamaah dan punten cenapan golek teh haram muhun sabab golek dijieun tina kayu mun tina tarigu ngeunah eta mah haram. Geus keun urang candak alusna eta nu ngusikeun golek teh ngaranna saha dalang ari dalang teh bahasa Arab artina urang mah jelema nu nuduhkeun ka mana nuduhkeun kana bener ngan lewat alat kan kitu we bahasana geuning Kang da urang we teu pati ngartos eta pati teleknan teu pati nenget-nenget mun dalang muka pagelaran wayang golek bahasana kieu gedung duhur ya kali samun pagulingan ya sepi ting trim pepetetan samya murak balingbing lan jeruk manis frak dang tem goongna eueuh aya oge tadi hadroh geus bersih ibu-ibu cocorokan we anu nyawer ye euy anya
pan uing geus dongkap aja resep uing mah ama acara kos kieu teh gempungan nu boga qasidah tampilkeun nu boga hadroh tampilkeun pan macem-macem alat kreasi islami teh aya qasidah aya hadroh aya terbangan aya nasyid aya cerawis pan macem-macem di Bogor mah anom keneh eta teh di Bogor mah disebatna ece cerawis berarti di Kuningan mah tos sepuhnya emaknya marawis maca macih di dunia tepakan lagi pan benten-benten kamu Ustaz Pipin eta teh qasidah mah santai dung ulah pundung balik teu meunang berkat ulah pundung da qasidah eta laguna teh ning ya dana tak buat balareuh dengan ini eta Hamawiyah mis nah sakitu-kitu na laguna oge sok nyinggung ka panitia caladi eunteupna upi cakakak nangkringna kawat Kang Ipin di mana abdi uwi wayahna bere berkat ya dana tapi jadi kadinya dewa urusan lainnya masya eta pan qasidah ade nu rada rame mah eta di dieu mah marawisnya di Bogor mah ece cerawis eta mah rame eueuh opak aya gemblong eueuh opak aya gemblong emping cuhucur opak gemblong opak gemblong emping cuhucur opak gemblong emping cuhucur teu naon teh emping mah peuyeum oge daek giah kana dewa urusanana Masya Allah gedung duhur kali sambung hiji gedung anu luhur parantinga hiji kena manusia lamun layangan pegat hegna talina pegat naon dibahasana hiji kena disambungkeun tempat anu parantinga hiji kena manusia anu darajatna luhur matak lain hotel nu gedung luhur teh lain pecakar langit gedung di Jakarta tapi masjid anu dimuliakeun ku Gusti mana buktosna anu head kengeng teu cicing di masjid teu anu junub kengeng teu lebat ka masjid ngajuru di masjid meunang teu anu kos tempat wae deh ngajuru di masjid teu kengeng kana tempat yang suci tempat anu mul sehebat-hebatna imah urang najan gaduh gedong sigrong hade dang resep nemung digigir garasi mersi di tukang kolam renang di hareupat manu curcor caina herang imah urang megah bari jeung mewah nu head meunang teu cicing di imah anu junub meunang teu asup ka imah pan junub lagi di imah meureunah leres sepiting trim pagulingan masjid eta tempat nu sepi ing pamrih rame ing gawe pepetetan samya murag bakal maruragan rahmat kadede Allah jang saha muragna akang balingbing lan jeruk manis balingbing lan jeruk ai balingbing teh hiji buah lamun dipotong ku urang mah bentukna bakal seperti bintang nu ngagaduhan congo 5 sepakat teh congo balingbing 5 Ibu sepakat teh congo balingbing 5 sugan rek genep sesoranganan moal congo balingbing ti kapungkur oge lim jadi saha nu meunang rahmat teh congo balingbing 5 ngandung hati jelema nu daek ngamakmurkeun masjid salat berjamaah 5 waqt disebut we tadi jelema nu amanu iman ka Gusti maka mudah-mudahan sebelum datangnya bulan suci Ramadan urang ditingkatkeun kekuatan iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nu kadua naon takwa persiapkeun ku urang dan berbekalah kalian sesungguhnya sebaik-baiknya bekal takwa. Mantak lamun hirup di alam dunia dibere senang ulah kudu sombong dibere susah ulah kudu sedih. Naon sababna pancek lagu Haji Roma Irama yang miskin jangan bersedih yang kaya janganlah bangga. Ciri khas oma kudu yang miskin jangan bersedih yang kaya janganlah bangga
derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya itu karena takwanya. Dari itu bertakwa, dari itu bertakwa. Aduh eta resepna Haji Roma Irama teh cerdas. Cerdas nyeun lagu segala macam nu kadeuleu jadi lagu mah mah. Ka masjid jam 3 rek tahajud, tukangan masjid anu keur nyolong cau nyeun lagu. Hei, jangan ditebang. Itu pisang punya orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang. Jadi lagu saya eta mah. Lebaran eta lebaran Kang Pipin lebaran mudik. Pan orang Bogor Haji Roma Irama teh keluarga nama mudik ka Bogor. Keur mudik ulin jalan-jalan biasa pelesiran tos boboran kali itu ka puncak mojona macet eta barang keur tanjakan macet kieu meureunnan masyaallah keur mojona mobil pauntuy-untuy aya mobil anu mundur teu kanyahoan atuh nyeun lagu rem tangan rem tangan sekuat tenaga. Hah? Emang rintangan deh sama rem tangan si Ece salah denge coba tanyakan ke Haji Roma isukan. Eta hebatna Haji Roma Irama teh. Datang RT, Bang Haji, ada apa? Bang Haji, kunaon? Itu pamajikan abdi maut. Ai kitu kumaha? Abdi kudu kumaha pamajikan maut Bang Haji? Kali lobang. Kali lobang. Aya wae laguna teh aneh aing mah. Menang wes saminggu pamajikan RT maut. Curhat ka Bang Haji deh. Bang Haji, ada apa? Aya nama karasa Bang Haji. Kunaon? Sugan teh keur hirup indungna teh piseweteun wae. Ai kitu. Geus eueuh mah aya nama karasa abdi teh Bang Haji kudu kumaha? Nya lagu kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Anjay, pokoknya masih palen eleh gua ingat. Si palen DA7 eleh lewat ku abdi mah. Eleh si palen mah, peja ku si Tasya ge eleh si eta mah. Kesal aing ngai DA7. Udah si April nu meunang. Udah alusan si April jeung si Tasya oge. Mana si Tasya nu meunang aneh aing mah. Da lamun tadi bantuan ku The Boss mah eleh si Tasya teh. Cik aing mah. Rek naon aya juri aya kitu mah atuh aya ku The Boss keneh mah. Sewoteun wae aing kesal kamari mah. TV aing dibaledog hiji ku aing kamari. Maaf, justru daripada DA7 kita mengambil kesimpulan segala macam teh lain gumantung pikiran manusia, tapi tergantung aturan Gusti. Pan kitu cokolot baheula ge geus milikna si Tasya kudu juara hiji kudu ngaromong pen si April sarewoteun. Heuh cenah da alusan si April paduli mun cek alo eta nu meunang eta geus. Pan cokolot kitu bahasa milik Rizky mah moal pahili leres teu. Pernah teu ngadangu geuning kidung kolot. Milik moal pahili-hili bagjama moal palaala geus diatur tirituna Bapak Komandan Bapak Dian anu bager. Komandan coba gerak ka payun heula nyawer. Komandan Bapak Dian anu kasep anu bager gerak ka hareup heula anu mana eta anu Bapak Komandan urang Komandan Dian namina anu kakoncara kajanapia kacelup kaun-aun hiji komandan anu gagah bari jeung bager anu mana komandan anu sayang gerak ka hareup heula ieu ti koro aing pegat manten komandan anu mana eta anu Gusti emang uing alhamdulillah ngaos di dieu di buah jenuk panggil jeung Bapak Komandan anu bager anu kasep dedeh
Nuhun Bapak Komandan anu bager anu kasep beakeun hiji deui kagok eta komandan. Alhamdulillah. Piraku Bapak Komandan Dian mere Bapak kulurah henteu. Bapakku anu mana Bapakku gerak ka payun heula. Bapakku buah jenuk Bapak Muhammad Thohir anu mana eta anu gerak ka payun heula. Bapak Thohir Bapak Muhammad Thohir Bapakku urang sadayana gerak ka hareupaku pilihana dede nuhun paku piraku ku mere BPD henteu Bapak BPD anu kira-kira BPD teh mawa duit manginjem ka Komandan Dian BPD anu mana eta anu mana Bapak Bisri gerak ka payun heula Bapak Bisri pokona mah ingat ngaji nepi ka isuk daek nuhun Pak Bisri nuhun Pak mayan alhamdulillah ya jangan pang salon mayan yang may rokok ya alhamdulillah nuhun kasep pan lamun bahasa jelema mah kudu tahu terima kasih menerima kudu dikasihkeun deui cara ngasihkeunana lamun meunang rezeki ti Gusti Allah wajibna 2,5% itu wajibna alusna mah zakatna 2,5% dibikeun ngan sunnahna leuwihan ku urang minimal nuturkeun Allah ngaganti ka urang Allah mah hiji kaalusan dibayar 10 maka abdi ge sok kitu paku alhamdulillah mun kenging saweran sawen udah dibere kumaha teh hayangna tukang salon ngahulang kitu ka manehna dibikeun waing sok mantap mun hayang menang ngahulang we ulah seuri cici kita mahasya kitu kasep alhamdulillah bieu teh menang 400.000 mantak dibikeun 50 ya jadi kedahna mah kan 500 nya berarti kedahna 400.000 mah berarti 40.000 berarti akan boga hutang ceban kabinya. Euy kasep nuhun Pak Kuwu nuhun Bos Komandan Masya Allah Pak Komandan dia hatur nuhun Pak BPD hatur nuhun mudah-mudahan nu nyawer sim kuring hirupna ting tambih barokah sing panjang umurna nu teu nyawer mah teu tanggung jawab ucing teu euy Masya Allah tuh milik moal pahili bagja moal paala-ala geus diatur ti ditu nah mangka para jamaah sadayana yuk persiapkeun takwa heula urang pan la'allakum tatakun teh supaya jadi jelema takwa timbullah pertanyaan kira-kirana urang geus takwa apa teu acan ari soal masalah bunga Ramadan mah tadi atos pan disebit-sebit ku Bapak pangarsa Bapak urang sadayana Bapak ku leres teh saurna jalmi nu bunga ku dongkapna bulan suci Ramadan maka diharamkeun jasadna asup kana neraka hadis nabina man fariha biduhuri Ramadan haramallahu jasadahu ala niron tinggal urang we tujuan utami di piwarang saum teh cek Allah la'allakum tatakun kita main hitung-hitungan heula matematika heula sakedap ya ibu saya ambil pukul rata ya jamaah nu hadir ukuran rata-rata umumnya mungkin 40 tahun we heulaanan karena aya nu langkung aya nu anggap anu kirang milu kanu langkung nu langkung mundur kanu kirang anggap ai pukul rata-rata teh misalkan 70 orang usia 50 tahun mun 70 orang usia 20 tahun maka disebut pukul rata-ratana 40 anggap we pukul rata-rata yang hadir sadayana 40 tahun tapi teu acan da seueur sim kuring baru 34 Bapak Komandan tadi saya ngobrol can 50 masih 40 ka luhur 50 ka handap alhamdulillah ngobrol pan uing oge tadi ngobrol wae cenah kiai kayak ulin deui ka dieu siap cenah komandan asal nyawer arek tenang nyawer jadi saya mah menang izin dari Pak Komandan wios di halangan wios nah insyaallah uing maresep mau nyawer kiai mah komo cenah kitu alhamdulillah jadi kan kapancing Pak Kuwu oge aing ngaluarkeun duit cek Kuwu teh sia sih ngamimitian cenah kitu insyaallah berkah Pak Kuwu alhamdulillah alhamdulillah anggap ini yang hadir kita pukul rata-rata heula urang hitung heula anggap yang hadir itu usiana rata-rata 40 tah urang candak deui wajibna urang mulai ibadah baligun akilun balagot alai dakwah
Cekang Ustad Ipin maka Ustad Pipin mah disebutna mukalaf. Jelema nu geus kataklif ibadat teh mukalaf. Mukalaf teh naon? Jelema anu balik berakal bari nepi kana anjeunna dakwah atau agama. Maka anggap we heulaanan baligun ai cirina balik aya sabaraha? Aya tilu nu kahiji sampurna umur 15 fidzakari wal unsa di lalaki jeung di awew. Nu kadua head jang saha head teh? Jang head teh jang awew litis isinina karena umur salapanta. Nu katiluna nyatana ngimpen hubungan suami bari keluar air sperma maka didinya geus asup balik litis di sinina dasar umurna 9 tahun. Kumaha cenah can 9 tahun geus keluar darah maka asupna eta darah panyakit. Kumaha cenah usiana 15 tahun can keluar darah head wae maka geus asup balik sabab geus sampurna usia balik itu usia 15. Geus urang hitung-hitungan heula ieu memang ngawasanya na ye. Lamun usia rata-rata urang 40 tahun, balik urang umum kabeh rata 15 tahun sampurna umur dina balik. Maka sabaraha tahun urang salila ieu geus diwajibkeun puasa. Sabaraha Kang? Hah? Jigo anjir. Gope jigo ta bahasa gaul tanya. Jigo 25 ai cenggong mah 15 nya 25 tahun berarti orang geus kataklif wajib ngalaksanakeun puas. Timbullah pertanyaan salila 25 tahun sedangkan setiap dipiwarang puasa teh tujuanana Allah rek ngajadikeun urang golongan jalma nu takwa kuring hayang tumaros ka orang buah jenuk. Selama 25 tahun urang geus ngalaksanakeun puasa, kira-kirana urang geus asup kana kategori nu takwa apa teu acan? Arek iraha atuh. Lieur Kang euy ek nyebut entos asa era teu pede. Nyebut encan akang ditanya rek iraha. Atulah wakan nyebut teu acan buah-buah entos. Sebelum kita mengetahui kita sudah takwa atau belum, tahukah dulu urang naon si definisi takwa teh? Kitu dong dina ngaos mah. Seperti mana para jamaah sadayana eta kanya Rasul dina surah Al-Maun ngucapkeun kumaha ara'aital ladzi yukadzibu bid. Nanya heula, tahukah engkau orang yang mendustakan agama? Urang caricing dijawab deui ku Allah fadzalikal ladzi yad'ul. Dijawab deui mereka lah orang-orang yang menyakiti atau menghardik anak yatim. Ieu ge kumaha? Naon atuh disebut jelema takwa teh? Diwaler ku ulama definisina imtisalul awamirillah wajtinabun nawahihi. Ngalaksanakeun parentah Allah, ngajauhan larangan Gusti. Jadi eta definisi takwa tinggal we ngirik diri ngaraga-praga ukur badan sapujur ulah loba ngukur batur kira-kirana urang geus bisa can ngalaksanakeun parentah Allah ngajauhan larangan Allah. Tuh cicing di wae daerah. Punten salat osok insya nya lamun geus nisab zakat osok insya terutama zakat fitrah geus pasti dikeluarkeun. Lamun urang bulan Ramadan datang osok saum osok nu kalima lamun mampu urang ka tanah suci hoyong berangkat jarah ka Mekah hoyong. Mudah-mudahan sing narasib sadayana amin. Maka lamun ngudag kana kewajiban rukun sebagai orang Islam syahadat, salat, zakat, puasa jeung munggah. Insyaallah urang sadayana sim kuring husnudon ieu mah tukang-tukangna dina ibadah malares teh. Amin ya Allah ya Rabbal. Timbullah pertanyaan saat kita sudah melaksanakan yang 4 dan 5 tadi dah syahadat mah ai orang Islam geus teu kudu syahadat. Nu 4 tadi heulanan geus takwa apa teu acan? Soal ngajawab takwa jeung teu acan memang lain urang nu ngawalerna tapi hanya Allah nu uninga. Jadi teu aya nu apal saha jelema anu geus takwa ka Gusti. Apa sugan siaang pedah bajuna make gamis, make sorban panjang asup kana kategori nu takwa. Maaf komandan, ini baju bukan baju ketakwaan ya guys. Ini baju dinas saya pribadi. Boga ciri khas kapungkur sok resep make jubah gamis ongkoh, jubah ongkoh. Ini juga Ultraman aing hiber. Kedatang ka dieu cuaca Indonesia mulai loba dipanas Kang Ustad. Ayeuna yang simpel-simpel we make gamis we hungkul jeung sorban.
teu make sarung tuh. Make calana mah nu kacieun we sia mah tong make aing calana mah. Nu potong sumolotot hayang ningali mah. Teu make sarung simpel, ieu mah jadi baju dinas karakter abdi kos kieu Bapak Komandan. Da aya syarat berpakaian mah nu penting sopan, bersih, suci, nutupan aurat. Eta syarat berpakaian mah teu kudu gagamisan wae. Komandan atuh dauna dinas make baju loreng. Leres teu. Kang Ustad Pipin ge sami nuju ngaulang santri mah atuh make acuk menyesuaikan. Ada berpakaian asyabu qoblal julus al ilmu ba'da julus. Ari pakaian mah sancan diuk tos dihargaan ku batur. Tapi lamun ilmu can diamalkeun maka moal bakal kanyahoan ku batur. Benten ilmu jeung pakaian mah. Maka mun sim kuring turun tina mobil make kolor coach futsal da moal carium tangan jamaah oge. Peda turun make gamis kiaina eta nya. Padahal mah bawa-bawa aing tukang maling hayam di lembur mah teu nyaho we mah. Teu bebeja ka urang dieu uingna. Masya. Ieu mah pakaian dinas ece. Maka mana atuh jalma takwa teh? Aya oge diwartosan ku Allah cirina. Wartoskeun ulah ka urang dieu. Wartoskeun ulah. Siap urang janten jalmi nu takwa? Insya yuk urang terapkeun ciri katakwaan munggu Allah dina diri urang sewang-sewangan. Nu kahiji dina Al-Qur'an ciri jalma takwa. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra. Hartosna wallahu alam bil murad. Yaitu orang-orang yang mau menafkahkan harta bendanya, menginfakkan hartana pisarroi nalika keur laluasa wadoroi jeung nalika keur sempit. Hirup pun celeut loba duit luhur kuta gede dunya bro dipantau buru di juru ngareuyah di tengah imah gedongna sigrong hade dangung resep nemong digigir garasi mersi di tukang kolam renang di harapan taman curcor caina herang. Jadi jelema beunghar kabeungharana dipake dina syiarna agama Allah. Lain beungharna dipake sombong ka Gusti. Anu beunghar ulah lamun miskin kudu sobar. Aing aya nini miskin kudu sombong. Ieu kumaha nyombongkeun anu miskin aing mah. Ngeplog na HP nyan TikTok. Hey guys, aku balangsak nih. Jadi jalami takwa mah ibu pisarro wadoro dia akan menginfakkan hartana. Gaduh harta banda teh tasarupkeun kana perkara nu mantak ngundang ridona Allah Subhanahu. Datang kana panitia rojaban atuh urang daek nambahan udunan jang rojaban. Datang panitia mapag Ramadan atuh kersa urang nyodakokeun harta urang pikeun nyukseskeun acara mapagna Ramadan. Datang sasi Muharram aya santunan anak yatim, aya acara tablik akbar urang korbankeun harta urang di jalan Allah. Aya masjid keur dibangun bantosan, musolah keur dibangun bantosan insya ningali masjid urang kerenovasi katarik batin kagendam rasa ngorbankeun hasil ti pangeran dibikeun kana jalan nu mentak ridona pangeran. Yeuh nasorupkeun naon anu dipasian ku Gusti Allah perkara nikmat dunia urang pake pikeun berjuang di jalan Gusti. Maka sim kuring ngarasa binga amarwata suta ngadangu cariosan pangarsa Kang Ustad Pipin. Di dieu mah gempungan masyarakat luar biasa Kiai. Asa nyebutkeun aya acara jangka sekian hayu dadakan luar biasa. Jujur saya teh moal ditarima itu. Biasana mah saya biasana 3 poe sebelum Ramadan atau 4 poe sok merekeun maneh. Emang kamari teh geus nepi ka minggu we aing digoda ku Kang Pipin. Tarimanya ieu kuningan. Kang atuh terakhir teuing. Lumayan Kang jang puasa. Aduh aing eleh dikitukeun mah. Dipikir-pikir mending ceramah daripada cicing di imah mah sok ngalobakeun hulang-hulang. Semua hutang emang maneh ngahutang aing matara. Lain orang di mah wantunannya kamu balik nyebut loba hutang. Ih ampun. Masya Allah tuh jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Moal terselenggara ya acara sukses ini begitu luar biasa. Kang, usum hujan ieu teh Kang cek Kang Ustad Pipin. Doakeun ku akang abdi ge ngadoa mudah-mudahan daunna pangaosan mahalodo eta ti isuk ngarecek wae kuningan teh hujan. Orang abdi ge keur beurang pan ulin kadinya balanja ka kota.
pan teu mawa salin atau jalan-jalan karya busana terus beak setengahna itu. Jika pikir-pikir ku aing teh ceramah teh menang untung apa balik modal ge hese. Eueuh Kang Ahnya. Masya Allah, kauntungan mah lain tina urusan harta jeung banda, tapi menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Teu meunang aya mubalik ceramah hayang dibayar dosa, tapi ceramah mun hayang dibayar. Mun manggil ngaji teu mayar lebih dosa Ustaz. Masya Allah tuh jamaah nu muyakeun ku Allah infakkeun harta benda moal sukses di acara tanpa gempungan masyarakat sadayana. Alhamdulillah ang cenah ampura ieu teh memang kudu ngorbankeun harta banda wae muhun kada dikorbankeun bi amwalihim urang berjihad teh bisa ku harta banda romasa ieu hirup dieu ke waragap teh teh semprek nincak semplak kereutpakeun pusatban koronyo sobalang sakrosa hirup di dunia jadi jelema nu teu boga kudu kumaha. Kalau enggak punya harta banda kita bisa sedekahkan tenaga sok naon we nu bisa pakai miluan berjuang di jalan Allah heuyeug leungeun antai tangan bersatu yang berat akan terasa ringan yang sulit akan terasa mudah kalau kita diadakan dengan bersama-sama bener teu. Nyere hiji mau bisa ngabersihkeun ieu buah jenuk tapi lamun nyerena ratusan dihijikeun dibengkeut langsung disatukeun dipake nyapukeun insyaallah bersih ulah wakasa buah jenuk sakuningan lamun sobar nyapukeunna bakal bersih sadayana. Ieu teh siloka kahirupan lamun dilaksanakeun secara bersama-sama tidak akan pernah merasa berat insya aya kauntungan Kang nyodakokeun duit yang mode acara kos kitu aya. Saya bertanya mapag Ramadan ngayakeun pangaosan sae apa awon alus apa goreng alus. Ieu teh budaya Nusantara mapag Ramadan teh bahasa urang nama munggah munggahan asa kecap tina unggah artina naik maksudna persiapan spiritual urang zahir batin urang ku ayana acara penting ayeuna teh ngemutan berarti mualami deui urang bakal dongkap bulan suci na agung bulan suci Ramadan dibungahkeun ku urang diri urang ngarasa bungah ku ayana Ramadan buktos kabungahanana hiji dina acara munggahan teh seureurkeun silaturahmi terutama ka indung bapa terutama ka guru-guru atuh kitu deui kanu tos teu araya hayakeun tawasul akbar ngadua babarengan kanggo karuhun sadayana datangan ku urang jarahan insya naon deui ngayakeun acara mode koski pangaosan mencit domba mencit hayam mam sasarangan cek urang Bogor mah cucurak bahasana teh naon teuing di dieu mah nya cucurak teh naon di dina mina Bu oh sarua we lah nya kitu-kitu kene dahar babareng mam sasarangan dieusi ku pangaosan alus apa goreng. Maka lamun yakin ieu acara alus Kang Allah geus ngadawukeun Al-Qur'an majaa bil hasanati falahu asyru amsalihha hartosna wallahu alam bil murad man sing sajama jaa nu geus ngadatangkeun eta siman bil hasanati kana hiji kahadean falahu maka tetep pikeun jalma nu ngaluarkeun hiji kahalusan naon asru amsalihha 10 balasan misil perkara nu kaluarkeunana. Jadi lamun urang infak sedekah kana kahalusan hiji nu dikaluarkeun dibayar 10 ku Gusti. Kira-kira lamun uing barang bere wae eta kana acara model kos kitu balangsak moal mana koso malun abdi min sodako moal ngurangan harta benda lamun dipake sodak bal yazdad balik tak bakal nambah ieu ucapan Kanjeng Rasul nu ngabogaan sifat sidik amanah tablik jeung fatona maka naon nu kudu diragukeun mencek sok nambah asal sodakona sing aang ieu mah lain teu ikhlas dina sedekah teh ngan lamun dipenta udunan berupa harta jeung banda rumah sahirup keur lieu eueuh ragap teh teh semprek nincak semplak kereutpakeun pusat ban kokoro nyoso balang sakrosa hirup keur jadi jelema nu teu boga kudu kumaha kuduku aduh geus bisa jadi alok karak sageuneu ieu nya alhamdulillah kedah kumaha ang mangka sodakokeun tanagi urang bibeja ka Bapak Komandan Papadian bibeja ka Kang Ustad Pipin bibeja Kang Kiai bibeja ka pengurus masjid ampura Pak Ustad siga nama Gusti mapag Ramadan ayeuna mah uing mah bisa nurunan harta jeung banda bingung puasa oge
kuat nyaritakeun Ustaz. Kunaon make jeung ceurik. Bapana teu gablek duit. Atuh kajeun nu penting mah rojong doakeun abdi. Tapi Pak Ustad abdi boga keahlian loh. Naon keahlianana? Kieu-kieu ge di buah jenuk mamun aya hajatan tan pernah jadi masak tanpa datang abdi. Wow. Maksudna abdi chef terbaik di buah jenuk. Nu hajat kajen kene ganti tanggal asa abdi bisa masak. Wow, magic. Aya kitu kumaha? Wios abdi mah teu tiasa babantos ku harta ge, tapi abdi bisa kok masak. Abdi bakal mangmasakeun dina waktu acara. Jadikeun abdi seksi konsumsi. Beuh. Bapak-bapak, Kang hampura teh abdi can menang usaha ieu teh, tapi hayang miluan sinergi dina acara, tapi teu boga harta banda. Kumaha tuh Kang? Wios doakeun we. Tapi abdi boga keahlian loh Kang. Kieu-kieu ge abdi mah tukang nyieunnan panggung. Maksudna keun dina waktosna abdi siap mantuan nyieunnan panggung. Ngadekor acara abdi geus biasa kok Kang. Insyaallah siap ridho. Kang abdi mah teu bisa ngadekor panggungan nyapuana sok bersih. Pokona beres acara teuing jalan abdi nu nyapukeun. Itu semua berjuang dengan kemampuannya dengan tenagana. Datang aki-aki ayah aing mah duit eueuh anaga ge geus eueuh aing kudu kumaha bah doakeun we bah bantuan kumaha sangkan acarana lancar dorong ku abah bejaan ku abah mun uing salah bejaan mun bener tambahan ku abah naon hal-hal yang membantu kesuksesan acara berjuang dengan pikiran uing mah pikiran ge eueuh berobat edan kitu mah. Ima kadang-kadang jadi dalam mateh benalu dina perjuangan mantuan harta banda henteu mantuan tanaga oge henteu kadang-kadang mantuan ku doa oge kadang-kadang sok ngagogoreng ka ketua acara teh diaromongkeun acara teh keun bah keun Kang keun Kiai keun Ustad keun Pak RT Pak RW keun para pengurus panitia diomongkeun mah biasa ngaranna ge manusia nya orang lamun teu ngomongkeun diomongkeun gitu jelema mah. Maka seperti saya tidak punya YouTube. Ya cuma garantung we HP aya bolas kieu anjir. Loba eta HP. Saya mau orang Indramayu ya jauh-jauh sia ka dieu. Nyokotan video aing. Sia menang duit aing nu dihujat. Tapi saya mah alhamdulillah bager eta mah akang mah nya masyaallah. Wios kasep bisi nu teu apal rek ngarekam saya silakan. Saya mah teu koret media. Silakan, justru saya ingin berdakwah lewat media. Naon sababna lamun lain urang umat Islam nu jarago aiti rek saha anu dakwah lewat media leres teu? Sok walang tardo angka Yahudu walan Nasara hatta tatabi millatahum. Tidak akan pernah ridho orang Yahudi jeung Nasrani sehingga kalian semua umat muslim nuturkeun ajaranana. Diajak kaluarti Islam moal bisa da insyaallah ulah waka jelema ahli ibadah pasagi ku pangarti jembar ku panala hirup pasti pukul mos pada permana tinggal ilmu fikih kapang ilmu tasawuf diuyup ulah waka jelema nu pinter ngajina dalah jelema tukang maksiat di titah kaluartina Islam moal daekeun. Karena ada fitratumillah kekuatan dina dirina. Kajen tukang mabok eta sok kita kawarti Islam mau teu ngamuk anjing emang tukang mabok goblok tapi aing kudu kaluarti Islam anjing mending ribut heula jeung aing sok tanya karena ada fitratumillah dalam hati itu fitrah agama sok kieu we Kang punten aya teu jelema gapleh muji ka Gusti Allah teu aya kabeh eta jelema gapleh sungutna jalore modar anjing sia sok tah bangsat ke heula sia nu modar bagong eta bahasa kabeh nu goreng kawarkeun anjir sia setan modar sia tapi keur gapleh Kang datang lini Allahu akbar naon ieu moal aya nu keur gapleh dibere lini nyebut anjing moal Allahu akbar leungeunna nyekel gapleh tapi lisanna langsung bebeja ka Gusti Allah Allahu akbar gapleh teh geus teu dideul anjir Allahu akbar sok bener tuh geranan eta namanya fitratumillah maka jangan pernah menghukumi seseorang yang sedang berproses naon sababna satungtung ruh can ninggalkeun ti koro aya keneh jalan pikeun muka panghampura Allah subhanahu wa ta'ala keur proses antep mantak tadi teh ulah wakanu kuat keimananna dalah jelema tukang mabok tukang ngarojok yang orok titah kawar Islam mah daekeun moal anjing kana masuk kajian soloyong maina balik ka imah teu dibukakeun ka masjid nyoloyongna teh kapanggih jeung Bapak Komandan dia hei kamu ini malu-maluin saya mabok ya
macam-macam didodet wae. Bener mabok. Ternyata komandan, ampun dan. Kamu mabok ya? Ente komandan, hanya menghangatkan suasana. Ngahanetan beteng doang. Ya bener maboknya. Ente komandan. Rek naon sia ka dieu? Rek salat subuh komandan. Kedeung. Mun bener maneh teu mabok. Bara rakaat salat subuh. Iwa heula ge subuh mah 4 rakaat. Cek papadian teh balik sia ka ditu. Lain ngalarang ka masjidna Allah nu ngalarang. Jelema anu keur sakalor can eling mah tawakal ka rumah Allah. Balik ke sia, mandi, bebersih sia, tobat, karak datang deui ka masjid. Komandan lieur. Aing ka masjid ditah balik. Oke bos, balik heula euy. Balik kapanggih jeung Ustad Pipin. Cek Ustad teh sia mah datang subuh lain ka masjid malah balik. Bogoh ge lah. Lieur di dunya masjid sabenerna mah. Maneh mabok lain. Teu Ustad. Aduh wae bobo Ustad nu mabok. Teu aing mah teu mabok. Mun Ustad teu mabok, Ustad waya kire ka mana? Ka masjid Bahrul Ulum. Nah. Rek naon wayah kieu ka masjid? Rek salat. Salat naon? Salat subuh. Cek Ustad salat subuh bara rakaat. 2 rakaat. Wah, mending balik jeung aing tadi. Kunaon uing oge nyebut opat nu loba titah balik. Komo Ustad saeutik. Cek Ustad Pipin, ayo tuh balik bareng. Tah balik bareng. Masya, maka saya mengizinkan siapapun yang meliput silahkan. Lamun ayam maneh tina hasil menang iklan, menang duit FYP, silahkan. Berikan apakah untuk anak istrimu. Ngan syukur-syukur lamun gede. Tadi teh 10% candak. Jang saha di lemur anjeun aya guru ngaji anu istiqomah ngajarkeun tuturutan, ngajarkeun ikro anu istiqomah saha eta bere ku anjeun hasil tina video-video anjeun. Itu yang lebih bermanfaat. Puji ka uing mah pan teu nyambung teu nepi teu naon kajeun. Teu masalah ridho ngan satu syarat dari saya siapapun yang merekam heug ngan nguploadna ulah sok dipotong pot. Kadang ada ingin FYP cokot nu ramena hungkul akhirna nu teu hadir di lokasi teh Kang Ustad ngahujat ka aing po ceramah teh ngabodor wae. Balas ku aing kajeun nu penting anu manggil. Daripada siap komentar nu manggil cai kitu. Dori-wori amat. Jadi biasa diomongkeun ku jelema mah bias. Ngan urang ulah sok ngomongkeun bat. Ulah ka acara yang heureug leungeun antai tangan bersama-sama. Hajatan ge tidak akan pernah lepas daripada netizen bener teu. Entos saja ya terus. Hajatan oge pangaresa tidak pernah lepas dari netizen. Balik ti kondangan can nepi ka imah can beres eta ngagoreng nu hajat teh. Euceut tadi kondangan dahar jeung naon? Aing mah jeung helm. Naon helm endog dibelah 2. Meunah keneh maneh komo aing mah nyokot tu badag sugan teh daging horeng talaja belaguna teh. Sok aya jelema teh sok neangan kagorengan batur. Bener teu? Cing peupeuje mah teu daek berjuang mah doakeun we acara supaya sukses. Lain diomongkeun di tukangan jangan dicarikeun celah kekuranganana. Manggi Ki Aang ti Kabupaten Bogor, hujan mau datang mau balik lagi. Awas ka hade, ingat kata Haji Roma Irama, janganlah kau suka mencari kesalahan orang. Periksa dirimu masih adakah kekurangan. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Keterlaluan. Iya. Yang saminggu ngapakeun lagu eta. Dak sing bener mayarna. Ceplosan eta mah masya. Baik, yungfikuna fisarra'i wadarra, infakkeun harta anjeun rek keur boga rek keur teu boga. Dina kahirupan sapopoe kumaha Kang mayunan Ramadan? Yuk jadi jelema takwa dina kahirupan sapopoe. Tong jauh-jauh teuing dina rumah tangga we. Kumaha sih jadi jelema nu takwa teh nu dina rumah tangga? Nya eta yungfikuna fisarra'i wadarra bimaknaan rek keur boga rek keur teu boga. Ari infak eta kalakuan alus apa goreng? Ari sodakoh kalakuan alus apa goreng?
halus. Maka lamun jelema nu takwa dina rumah tangga, dia akan terus berbuat baik dalam apapun keadaan. Rek keur saro, rek keur doro, rek keur boga, rek keur teu boga. Kieu ceuk bahasa singkat nama, lamun yang hareupan keluarga keur boga atuh sing jadi manusia anu syukur, lamun keur diuji ku Allah teu boga rumah tanggana sing jadi jelema anu sobar. Kadang-kadang pan zaman kiwari mah sanes kitu seueurna. Daek bager kumaha usum mun salaki keur buncir leuit loba duit luhur kuta gede dunya baru dia manja. Bahasa kotanya mah abang punya uang abangku sayang, tak punya uang abangku eta nu bahaya teh. Berarti can takwa nu kitu mah. Ingat cek Allah dina hadis qudsi, ana Allah la ilaha illa ana faman lam yasbir alal bala'i walam yaskur alan na'ma'i walam yardo bi qada'i falyatakhid robban siwa'i. Kula pangeran teu aya pangeran saen kaula, saha jalma anu teu sabar kana cocobati kaula, teu syukur kana nikmati kaula, teu ridho kana katantuan kaula, falyatakhid robban siwa'i. Pek teangan pangeran selain kaula, ditantang ku Allah ninggalkeun Gusti selain Allah, kira-kira aya moal aya deui moal pangeran selain Gusti Allah. Teu aya. Qul huwallahu la ilaha nah maka ditantang mantak singkah hade nu takwa mah ye bakal sabar mun dicoba, bakal syukur mun menang nikmat, bakal ridho kana katantuan ti Gusti. Lain mepeus geuyang keur salaki sangsara teh. Malah banyak paku di Bogor mah salaki nampe dah nganggur gara-gara Covid-19, banyak yang di PHK langsung diceraikeun ku pamajikanana. Cingkah hade janji suci mu di hadapan saksi, di hadapan adam wali baheula rek susah senang bersama. Nah geuning kadang-kadang ku hirup balangsak hayang cerai. Wah ngutruk balik ngaji teh komo mun ningali batu make kongkorong gede. Boga salaki teh buta ieu mah. Kunaon balik ngaji teh ujung-ujung nyebut buta ka salaki. Teu mikir beleguk. Hirup ti baheula kieu wae. Kieu kumaha? Lieu ka waraga teh nya teh semplek dincak semplak keurat pakeun pusat pan kokoronya so balangsak rosa. Balangsak. Muka ke lawang panto imah oge cekrek malarat. Mani hayang hirup kos batur beleguk. Kunaon? Buncir leuit loba duit luhur kuta gede dunia. Bro dipantau bro di juru ngaleuyah di tengah imah. Gedong sigrong hade dangu resep nembong digigir garasi si tukang kolam renang. Muka ke lawang panto ke plaktuk gablek. Kitu kumaha kitu saja amak-amakan gitu. Era beleguk hirup kieu wae. Kamari mah hadir pangajian di pangaosan rutinan nu dipimpin ku Kang Kiai Pipin. Ai kitu. Ningali batur mah mani parede ngaji. Pede kunaon? Baroga seragam beleguk. Ari maneh teu boga kitu. Tiba heula aing mah nu mang melikeun. Emang pengajian kos sekolahan make seragam. Cek aing teh gaul sia mah. Ayeuna mah supaya semangat Kang pengajian ge boga seragam supaya kompak. Rupa-rupa warnanya juga. Eta baju apa balon ku ada 5 belegu. Akang mah reuy wae. Rupa-rupa teh warnana Kang. Majlis poe Senin koneng. Poe Salasa podas. Poe Rebo ejo. Poe Kamis tungtungna make rarawis. Poe Jumat tengahna genat-genat. Poe Sabtu abu-abu. Poe Minggu ungu. Ai baju mama ideung deui. Malah kamari mah eta Kang Ustad Pipin Kang. Kunaon? Manggil acara pengajian dina acara Mapag Ramadan. Terus nu ceramana urang Bogor Kincep Aang. Ai kitu kumaha? Di samping ngawas diselangan ku anjeunna mah. Kadang fokus, kadang serius, kadang ngahumor. Ai kitu kumaha? Nu gablek duit mah kaciri Kang. Lamun salaki keur ngabodor seurina mah lepas. Kumaha? Hari mama eta sia seuri apa bengek belegu teu gorek seuri oge batur mah seuri oge aya nu ngagayot tina beungna naon kongkorong belegu ari mah sia aing mah apur deui geus ai kitu hayang kumaha ayeuna mah kieu we Kang kieu ge neng sok ngaji kumaha
Pernah ngadengi kiai macakeun hadis Nabi? Mana? Idza hazabahu amrun sholat. Naon? Di mana Rasul boga masalah sok salat. Terus rek salat ayeuna mah jeung akang. Salat naon? Kumaha waktu ayeuna jam bara? Jam 3. Ulang salat tahajud we. Emang macam-macam dina salat. Macam-macam Kang kumaha waktuna? Ai kitu kumaha? Kumaha waktuna jeung kahayangna? Lamun hayang dimuliakeun ku Allah, salat tahajud. Lamun hayang dihampura dosa, salat taubat. Lamun bingung milih perkara, istikharah. Lamun hujan sieun kena bencana, salat hajat niatan tolak bala. Lamun harodo panjang teh hujan-hujan, salat istisqa Kang. Lamun urang salat hayang menang duit harita keneh, salat jenazah Kang. Jadi mau gagal teh asa eta mah. Aya wae nembalanana. Bener eta salat tahajud duaan aja. Beres salat teh salakina ngadoa, ya arhamar rahimin arhamna. Ditepak ku pamajikan, "Akang, aya naon geulis? Izinkan malam ini aku yang berdoa." Kunaon? Maneh mah ngadoa tara diijabah belegug. Maneh kitu. Buktina balangsak wae. Akang mundur. Kunaon? Pergantian pemain. Neng nu ngadoa akang nu amin. Ai maneh bisa ngadoa. Muridna Kiai Bisri ya. Cek Kang Kiai lamun ngadoa yang diijabah kudu sungguh-sungguh Kang. Bukti kesungguhanana. Teteskan air mata. Cerik ngadoa anak Kang. Kunaon kudu cerik? Budak mah tadi bari cerik dibere ku urang. Tapi heueuh bener. Kumaha sangkan ngadoa bisa cerik Neng? Kudu ngartos kana doa nu diaos. Maksudna supaya karasa ku urang kudu rumasa. Kumaha? Heuh robana hartosna naon? Atina hartosna naon? Anak Kang mah jelema bodoh teu ngartos bahasa Arab. Ku Sunda we ngadoana. Emang kenging ngadoa aku bahasa Sunda. Kang, ngadoa marek bahasa naon oge Allah mah uninga kana kahayang makhlukna. Daripada akang robana teu kaharti ku sorangan. Ega tara ngomong wae, atuh jangan ngajak ngobrol wae belegu. Akang mundur. Oke. Amin ya Kang, arek. Bari ceurik kumangke aing ceurik nama. Pamajikanana mewek sorangan. Ya Allah. Ya Rabbana. Sadakena ngintip, "Bu bener mewek." Tangga goda wae belegug. Ulangi deui ya Allah digoda bieu mah. Ya Allah ya Rob. Dipikir bolak-balik. Cek salaki aing kakarak ngadenge doa kieu ya. Dipapai dirasa-rasa. Bener ya Allah abdi mah teu bohong. Rumah tangga Gusti Tibola. Jeung manehna teh jeleumana ieu ya. Cek salaki aing di bawah sia mah. Timimiti bobogohan nepi ka loba anak ya Allah. Balangsak. Cek salakina najis amina oge. Ngadoa sama nyinggung salaki belegug kayak gitu mah. Nauzu pahade ulah kitu. Jadi istri nu takwa, suami yang takwa, mau dalam apapun keadaan rumah tangganya tidak akan merubah akhlak perbuatan nana. Salaki rek boga duit bager, teu boga duit. Kadang-kadang keur boga duit hungkul bageurna teh. Giliran tanggal muda dia manja. Nyapukeun imah teh ngagoda, hanya dia Yadi si Yadi salakina meureunna. Hanya dia yang ada di antara jantung. Wow, amazing. Nyawa kana lagu mah aing manehnya. Tempatku manja, tempatnya rindu, tempat curahan hati yang damai. Entah apa, bagaikan kayu basah dimakan api curik, api cembur. Bisaeun garu we doang sama. Aing mah eungap sama ru. Enggak. Giliran we artosna teu aya, meupos geuyak. Nyapukeun imah sapu beakeunna paroto. Buletak arem juadah emang nage. Salah kita mikirna aing mah. Jedog di imah ngolor we hayu. Aya hudang ngadon udud eureun eureun. Palenyun udud. Sukan mati hang listrik di bakoan ku aing. Kenyot nyetrum modar salah kitu. Terus dibanguseun wae boga salah kita pi omongan ti baheula oge. Jedog di imah babantuna ka pamajikan teh.
Buka imah rapina diempel kotor deui diempel jeblok deui hese boga salaki cokor ke bawah mah. Boga salaki ka mana-mana nyeker we si eta mah nyeker. Teu betaheun make sendal kos budak hirupna teh. Kamari mah kadeuleuh ku aing mangkat salat Jumat nyeker ari balik mawa sendal coba teu kaharti. Aing salah milih salaki teh. Nyok teu menikah aing jeung kuwu baheula ih. Masya ibu hayang ka surga hayang. Surga seorang istri ada pada ridho kumaha ka surgana babari awewe mah lamun daek nyium tarang salaki pahalana sarua jeung nyium hajar aswad. Komomun salakina hideung mah aduh anggap we boga Ka'bah di imah. Tos subuh teh kacerok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik. Incer hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk bismillahi Allahu akbar. Salakina huwai wah pamajikana utah asad mah bau jigong eta mah nya. Ibu sing bager ka salaki kerek boga teu bog. Mun salaki ibu datang papageun dugi kalawang jemput kumanah nu senang bari taros naha akang damang ocok ketara sabodo teuing parah atuh ieu. Jadi saya tama salaki datangnya sabodo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang balik neng, geus nyaho. Nyaho ti mana? Bauna ka ambe. Bau naon? Bau kungkang cenah ti baheula oge. Tuluy bukaan bajuna kipasan atuh awakna lapan eta kesangna bari taros naon kahoyongna ocok ketara sabodot. Geus 2-0 ya. 2-0 ya. Awas jadi Persib 3-0 ya. Mana nu tilu pertarosan naha akang bade ibak heula naha akang bade emam heula naha akang bade bobo heula neng mas lalu sadia ocok ketara gelo non osokna atuh bingung. Bilang bara ibu Rasul itu kalau pulang dari mana-mana dinanti oleh Khadijah ibu. Rasul balik assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Apa kata baginda Rasul? Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Coba ece salaki balik, buuk tadi sisir, daster bolong 12 siki. Salaki datang, Assalamualaikum, alam, baiti kunti. Emang aing mah juring marulu lah. Bilang bara sambut suami dengan senyuman, godak kalau gini, tersalahkan nasi kajol ya. Hamko kami securalo tilme kahitam cutfalo hamakele bukan kancina hona jain kipasan awakna durtum se hona zain 8 kesangna pas ao gale silagalo ha ha na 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 tanya ku cekang capek balik ke kebon di sawahnya disiapkan kuning bade ibak ayeuna sok hayang ku cai tiis apa cai haneut apa ngagolak sakalian ku aing deleo teu naon hayangna kumaha we tawaran salah kitu aya ka sawah teh kang ka mana ka kebon ngarit balik jam baraha memeh lohor dahar di imah apa di warung di imah dong hayang dahar jeung naon salakina ngajawab ka lagu India tempe digoreng tahu dioseng lalabna bonteng asinna geheng
tambahan tumis sekangkung da asina ge tutung gera bawa ka saung bisi ka buru pundung entong hilap ngadoa Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Iji cenah tah salaki sing takwa ka pamajikan dina rumah tangga. Takwa teh lain bahasa urangna mok sok dieureun ku takwa sama yang tua sanes. Takwa itu naon dina rumah tangga sing bager salaki ge ka pamajikan dalam apapun kondisi. Lamun kacape akang di padamelan tong sok dibawa ka imah. Kapusing di rumah naon di pagawean ulah sok dibawa ka imah. Sami uing ge kitu kapun bojo tara ngadukeun permasalahan-masalahan di panggung beb. Naon adi mah iya yang menyebut embeb nepi ka ayeuna oge. Tuh saya bawa orangnya sok tanyakeun. Tara saya mah tara nyebut ngaran. Emang maneh pamajikan Khadijah jadi juju jajah jah dia jah. Eta mah kolot saya saeutik ijah. Buka incu ijo cia geus kolot heug jajah kayaknya. Masya tara paling bersidaguro tuh yang baik-baik untuk seorang istri tong mepes geuyang. Gara-gara di luar boga pagawean tepati bener ka imah ambak-ambakan ulah keun kacape di luar tong sok dibawa ka im. Kalau mau bercerita nanti kalau lelahnya sudah hilang supaya orang bisa ngatur dina caritaanana insya terus sajam setengah terus hayo nyawer ngan tiluan. Nu kadua wal qadiminal ghaid jalminu takwa teh kang kadiminal ghaid jalminu bisa ngendalikeun amarahna ngendalikeun hawa nafsu. Awas nafsu urang dina ibadah puasa, awas nafsu urang dina ibadah dina sasi saum. Mana kadang-kadang pan urangnya tarawih malam pertama pinuh sampai ka luar imam ngahulang aing di mana ieu tempatna. Saminggu 2 minggu mulai babak penyisihan. Legaan sajajar eueuh diakan ku juri. Omo ibu geus riweuh wae minggu katilu mah geus eueuh ka masjid ieu ibu-ibu mah. Nyeunan kueh we hayo. Goreng kacang jeung lebaran. Sakina mah tarawih mah pereh heula. Loba pesanan 3 kilo isukan COD. Nyaah pelanggan setia tiba heula. Moal tarawih pereh heula salam we salam ka batur. Balik tarawih. Ngagoreng can beres. Bapak nanggeus balik beres dong. Ngagoreng geus can. Sakilo deui saeutik deui. Aya nu asak aya coba ngasan. Ieu we ngasan nu tutung tadi kacai heula. Teu kaangkat jadi tutung ku sia we hakana kabeh nu tutung. Aya nu kitu aya. Kade kendalikeun hawa nafsu wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Dan perintahkanlah keluargamu untuk salat dan sabarlah mengerjakannya. Kade jadi salat tarawih 2 apa 11? 2 apa 11? Sami jeung sim kuring. Wios teu kudu isin bisi anu 11 teu naon. 11 bener 2 ge bener. Teu bener nu tarawih eta. Ngriweuh ka batur. Lain cenah di baru dulu mah tarawih teh 2 nya. Pan Kang Pipina NU. Itu cenah di lebak mah cenah 11 Muhammadiyah eta mah. Ari maneh aing mah tarawih tah eta kusa. Rempuk mah tarawih riweuh. Kadang-kadang pan imam sok diintip sia eta mah. Saha imamna euy? Hayam pelung eta mah. Imam tarawih lila keseleun batur teh. Allahu akbar. Si ibu-ibu beres subuh urusan euy. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak udud heula. Waktu tarawih udud si eta mah. Datang komandan padian ngasup ke masjid. Menjenaun Kang, biasa komandan nungguan Fatihah. Naon ditungguan can beres-beres tadi. Karakter di mana? Iya kana buru tadi geus eta. Geus komandan teh mun beres bejaan kami oke. Asup ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Komandan kan TNI tegas. Nu ngaroko paehan. Atuh dirempuk nu ngaroko di parehan. Lain jelema narokona di pareuman maksudna. Salat. Beres salat. Tuh Fatihah beres ya nungguan Fatihah. Yo beres. Salat kabeh rapi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin.
Isukan mah pindah masjid aing mah moal di Bahrul Ulum. Ngararamuk ibu-ibu eta. Di demo Ustaz Pipin isukanana. Ganti imam kalau tidak kami yang pergi. Anjay. Cak Ustaz Pipin teh wayahna Kang anu imam isukan ulah maca Yasin, jamaah rek pindah masjid. Bisi masjid kosong nya moal diumumkeun ku Ustaz Pipin. Jamaah Masjid Bahrul Ulum Buah Jenuk dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nanti malam tarawih di masjid lagi, insyaallah imamnya sudah janji tidak akan baca Yasin. Namun imam ke maca Yasin kurang kunci ti luar ta imam. Malam kedua imamna eta keneh. Cek ibu-ibu, nu kamari guys. Cek batuna tenang geus diomongan ku Ustaz Pipin moal Yasin. Kumaha mun Yasin kurang pindah lewat tukang. Malam kedua Allahu Akbar nya cek aing pondok ayeuna mah. Komo cenah. Lain ke heula Yasin mah teu nyaho atuh dengengkeun ku sia. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Yasin mah teu nyaho cenah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Baca waqi'ah sia teh. Nang kunaon dulurna Yasin make teh. Subuh deui wae urusanana. Akhirna ye ibu-ibu nu duaan pindah masjid kata tanggal lembur poe katilu sing horeng eta imam poe katilu pindah ka masjid eta. Selamat berjumpa kembali di sana. Masya KHD di dia resep imam nu gancang apa nu lila? Sarua jujur jeung aing sarua. Ngan gancangna make atur ulah gancang teu lila ge ulah lila teu. Imam Ghazali itu khusu asup kana rukun salat, maka Imam Ghazali terkadang mempercepat bacaanana supaya naon teu ngaganggu kana kahusuanana. Teu naon digancangkeun oge ngan make aturan syarat sah salat 8 terpenuhi, rukun salat nu 17 katutupan, ulah sampai gancang teu make atur. Rukun salat teh aya qalbi, qauli, fi'li 17 teh, qalbi hiji, qauli 5, fi'li 11, qalbi niat, qauli 5, takbiratul ihram, maca Fatihah, maca tahiyat, maca sholawat, maca salam, sisana fi'li. Nu 7 nu 3 nu 5 eta teh kauli ucapan, maka ucapan sing pasehat teu meunang anu cacat jadi imam satuntung anu pasehat dihareup keneh teu kengeng naon sababna aya aturanna kauli lamun ngahaja dirusak-rusak bacaan kauli maka teu sah salatna. Mana kauli teh takbiratul ihram cara maca takbiratul ihram aya sabaraha 17 nu kadua maca Fatihah syarat sama maca Fatihah sabaraha 10 nu 10 teh aya bagianana naon tasdina Fatihahna sing bener aya tasdid Fatihah sabaraha aya 14 kitu geuning pentingna ngaji teh hese keun masa eta mah bagian fikih di dieu dawing mah waktuna para jamaah sadayana moal bisa nepi ka bereskan singkatna kos kitu qalbi qauli pilih kudu rapi qauli teh ucapan kudu rapi nu mana salanjengna maca tahiyat barahat hese para jamaah sadayana antak sing ben boga anak sing pasantren mau gancang atau make aturan mun hayang gancang wasul kuli wasolkeun saya mun napas panjang Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal kuat aing mah. Lamun teu kuat diwasolkeun sadayana dibagi 3. Fatihah itu terbagi 3 bagian ayat. Hiji tahmidiyah, 2 waidiyah, 3 ayat doa. Tahmidiyah ti bismillah sampai maliki yaumid. Waidiyah ngan saayat iyyaka na'budu wa iyyaka doa ngan mana sisana ihdinas nepi ka walad. Allahu Akbar. Ayat tahmidiyah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Hiji tah. Ayat waidiyah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 2 ayat doa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu weh yang gancang mah geus jelas nu kaji mah di waqaf sadayana ngan jarang ai tarawih di waqaf sadayana mah jarang lamun lain kalangan santri mah biasa masyarakat mah sok seimbang sok diwasolkeun 2 kali napas 3 kali napas silahkan ulah gancang teh make aturan buatan budak bangsat imamna oge Bilal pan mamanas di situ mah geus beres cenah musholah urang mancan lila emang di masjid mah atuh panas imam mah hayo gaskeun mang Asna Muhammad
Muhammad Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Sami Allah Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Sami Allah Allah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Slow way. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Sami Allah Allahu akbar. Ini geus teu hudang saurang di handap. Marek hudang moal. Aing mah nungguan di handap. Imam setan. Aing ruku mainna sujud. Aing sujud mainna hudang. Dipegat ku aing di handap. Beres tarawih aki-aki arutah. Abah kunaon mabok tarawih. Ulah gancang teu. Eta aing di loba diedit aing video eta tah. Viral gara-gara eta lumayan aing loba panggilan akhirna mah. Mun orang mah sallu ala Muhammad, sallu alaihi slow way. Maneh nu teu slow mah. Batu ma at-tahiyatul mubarakatus shalawatut iman. Hieuh. Asa maca naon hieuh antu. Kendalikeun hawa singkat ciri takwa nu katilu cek Quran. Wal afina anin nas, orang yang takwa itu orang yang mau memaafkan kesalahan orang, mau memaafkan kesalahan orang lain dan mau berani minta maaf di mana dia yang bersalah. Mun keur salah urang sing gede hate minta hampura, mun batur boga salah sing gede hate ngahampur. Nu kaopat waladina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Jelema takwa teh lain jelema tara nyieun dosa. Makanya tadi bilang aya nu mabok, aya nu judi, keun nu geus mah tinggalkeun anjeun. Gara taubat ka Allah. Sebesar apapun dosamu, satungtung ruh aya kene dina ti koro ka jero kahandap can kaluar, maka aya panghumpura Allah leuwih gede tibatan dosa anjeun. Mana idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah, di mana nyieun dosa, di mana nyieun salah, nyieun perbuatan keji, nyieun zalim kana dirina, maka dia akan mengingat Allah, minta hampura ka Gusti. Maka siapkeun nya memeh Ramadan teh takwa hiji bager dalam kondisi apa? Nu kadua bisa ngendalikeun hawa nafsu. Nu katilu urang hirup hampuraan. Nu kaopat di mana boga dosa ka Allah geura minta hampur. Insyaallah eta ciri jalma takwa. Najan teu ngaku kaula takwa tapi mun boga ciri nu eta cek Allah urang geus bertakwa insya. Jamaah muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala 2 jam sim kuring ceramah, mudah-mudahan sing aya manfaatna. Ulah sok bubar sancan ditutup ku keun doana mah aya guru urang sadayana, tokoh urang sadayana, sim kuring ge sami hoyong didoakeun. Ta ieu teh pamungkas dina dakwah sim kuring sapari dakwah Rajab jeung Syaban. Syariatna mah teu ditu ti Sawal taun kamari nepi ka ayeuna. Alhamdulillah kacumponan sadayana pangarsa ibu jamaah sadayana soalna mumpung keur asup media ieu nya diwakilan we ku orang di sadayana sim kuring Al Fakir Kincep Aang ti Kabupaten Bogor tangtosna dina cumarita jelema nu loba nyarita terkadang loba dustana bisi aya dusta nu ku sim kuring sampekeun mudah-mudahan sing tiasa dihampura ku Gusti Allah amin. Atuh sim kuring hakul adami para jamaah sadayana ka para jamaah tangtosna tadi sim kuring ceramah teh banyolanana caritaanana bisingan anu mantak ngabentur kana tuur ngabentrang kana tarang mantak ngaraheutkeun manah ka para jamaah sadayana ti luhur saujung rambut ti handap sausap dampal ti gigir sakuring cinggih ti tukang satulak pinggang sim kuring hoyong dihampura ku para wargi jamaah sadayana kumaha bade ngapunten. Malah terkadang sim kuring masuk merasa nyaman pangarsa lamun anak keur libur sakola bojo keur libur ngaurang pangaosan sok lebih nyaman kalau dibersamai teh ku keluarga teh leuwih tenang we leuleumpangan jauh mawa keluarga teh bisingan sim kuring gaduh anak 4 meujeuh-meujeuhna umur 5 tahun umur 7 tahun umur 4 tahun umur 2 tahun meujeuh-meujeuhna eta ngacak-ngacak imah panitia eta kadang-kadang ditinggalkeun saeutik pala bolatak imah panitia mangka di dieu sim kuring salaku sepuna menta dihampura kumaha bade ngahampura atuh kitu deui para jamaah sadayana mudah-mudahan sasiereun sabeunjeureun lamun aya kahadean ku sim kuring sampaikeun ka ibu ka bapa jeung ka bara sadaya jamaah nu aya dina media boh TikTokna boh YouTubena boh media-media Facebookna anu marekam sim kuring nyuhunkeun ridho ka Gusti Allah mudah-mudahan naon nu disampaikeun mun aya benerna sing jadikeun wasilah turunna hidayah taufik ti Allah pikeun urang sadayana amin.
tangtosna setiap yang saya sampaikan kalau ada kebenaran itulah pertolongan ti Gusti Allah, tangtos loba kasalahanana eta kakurangan kabodohan ti al fakir nyuhunkeun dihampura. Oke, mudah-mudahan para jamaah urang oge ngariung di tempat ieu sing menang panghampura ti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Marhaban ya Ramadan bobona sapanon carana sapakan bobot pangayon timbang taraju gapuraning rahayu jati kali kamu kebang pinitik sinabaran sari-sari permios lain tesono amitan dan bosanan kawongku ku waktu kauger ku aturan sadayana masyarakat Kuningan, Majalengka, Subang, Banten, Tangerang, Pandeglang, Rangkas, Tasik, Garut, Bandung kabeh anu geus kasinggahan ku simkuring sampai ka Lampung segala intina nutos kadongkapan simkuring mudah-mudahan datangna simkuring berbarengan turuna hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.